Waduh, terang lain. Hujan girimis Eta murubut masih handamis. Damis lain dam truk kade. Rembay na citangis sumagru hate ngaleungis. Asik. Mana mana tak aing ceuring. Ih, lagu nu sejen atuh. Eta tuluykeun. Seseuiteun mitine Sok sieun. Sok sieun Kawas. Kawas geus kabur teuing ka mana. Mitineng ti barang pangki ngan ukut. Aduh. Ngan ukut. Ngan ukut. Banget kontrol banget. Ngan ukut. Aing digebuk dalang. Banget cetek kontrol. Mawa kasedih. Beri juga keyup apu sih. Mana aing disaluakeun jeung keyup apu. Lamun urang keyup apu para jeung sieunan ieu jeung sieunan. Tuyul. Lamun urang jadi keyup apu aing balik ti dieu nyangigir. Rek kumaha cenah rek nepina jam sabaraha urang lupa nyangigir. Sulai. Aduh. Aduh. Atuh pot ajarkeun pot. Heuh pan bieu bieu. Sok di dinya. Anu anu rada lagu-lagu gede lah. Oh, lagu gede. Oh, lagu-lagu anu hese gitu. Anu hese yang lagu gede. Lagu gede mah kapalili atuh. Nya pan urang oge di ISPI teh sebetulna mah tinggal ujian pembawaan. Pembawaan urang teh nyaeta Ciawian. Oh, Ciawian. Hese. Oh, Ciawian mah teu bisa Ciawian. Heuh, nyata teu bisa matakna geus hese asup-asup urang teh. Hese. Gitu. Anu matak jadi teu jadi sarjana mah. Gara-gara Ciawian. Gara-gara Ciawian. Oh, tong kitu atuh. Ganti ulah Ciawian. Kunaon? Cibuah Batuan. Oh, Cibuah Batuan. Aya dieun atuh. Manya Ciawi aya Cibuah Batuan. Tah matakna ayeuna urang hayang diajar ka Cepot. Diajar naon? Nya naon lah atuh kolostomo. Hah? Gitu. Kolostomo? Ya, atawa naon we? Apa kolostomo nu kitu? Supaya urang teh bisa membawa misi budaya Jawa Barat ke kancah nasional. Asik. Gitu. Tepuk tangan. Mereka keprok kabeh keprok. Wah, hareup hungkul ayeuna tukang naon keprok atuh. Kata kata, katinggal nu pengker. Da abdi mah teu katinggal. Apaan poek gitu mah. Iya hebat pisan jelema beda-beda beungeut pot. Oh nya nya tuh. Tah, le. Ieu teh beda-beda teh, ieu teh ciri-ciri tanda kamuan pangeran itu beda-beda teh. Bener. Lamun sarua mah moal bener meureunnan. Nya bener. So, bingung. Bingung. Lamun kabeh jelema beungeut sarua di dunya, bingung dengan pamajikan kumaha. Cacak beda oge kabur. Assalamualaikum. Kemana? Mantap kurang ninggalkeun ini talk show we sugan we menang jodoh urang di dieu tuh pot. Amin amin. Didoakeun ku Mang Cepot ci menang deui jodoh. Bener, Bu Rektor hoyong ka abdi. Ai Pak Ono bade dikamanakeun. Heuh, Bu Rektor lah eta Pak Ono ya. Pak Ono mana Pak Ono? Iya. Pak, guru agama abdi waktu di SMKI. Alhamdulillah. Pak Ono teh. Oh, luar biasa tuh. Apana ya Ono Ida Ican? Naon itu teh? Sono ka Cida pisan. Aduh, kurang serius sumpah. Kakara, abdi saumur hirup ngalawak can pernah seri ku ieu Ono Ida Ican. Aduh. Ayo tah ajarkeun ieu mah. Rek mah teu bisa atuh lah. Mana eta kolostomo teh? Urang mun teu gara-gara Ibu Rektor mah jeung si Podel moal ka dieu. Ibu Rektor teh bager gitu menyediakan semua fasilitas. Insya Allah oke tanggal 24 November baris aya sawer sandiwara longser nyata kanggo ka anak yatim piatu. Atur nuhun Ibu Rektor tempatna tepuk tangan. Di dia di ISBI tempatna. Di ISBI alhamdulillah. Iya. We urang makan. Iya, iya. Foto penontonnya. Kolostomo? Boleh. Oke. Abdi di dieu nya, balik dieu nya. Nya sok lanjut tah, meh geunaheun aing hese. Jeung nya jeung aing tuh. Hei. Hah? Eta aing kajejek. Eh, Cepot. Aing Gatot Kaca. Hoi, aing ngan ngapung. Jarang mana ningali Gatot Kaca make kopea. Eh, Gatot Kaca teh eta teh tokoh favoritna Ibu Rektor. Oh, eta teh. Nya. Oh. Nya, Gatot Kaca make badong teu make kopea. Oh gitu. Nya. Badong teh naon? Badong jangjang di tukang. Oh jangjang. Heeh. Make kopiah berarti. Heeh. Ais, aduh. Oi. Iya. Eh Cepot. Aya naon kan? Kunaon beungeut sia beureum. Sawios agan abi mah ti tadina daripada eta buuk koneng. Kembali koneng. Da teu ngambang dina cai. Atuh mun kitu mah urang teh kotor. Sing wani. Urang cocok tuh menjadi jalangkot. Oh jadi cocok cocok. Cocok ya. Heeh. Coba urang jadi Gatot Kaca, sok. Jadi Cepot. Oke. Pan aing mah Cepot. Sin. Pan aing mah Cepot. Oh iya iya. Sok ieu. Naon? Cepot jadi Dadan. Bisa sih temannya jadi Dadan. Sinyang kanyucek. Aduh, ampun. Ya. Ya teh isbi, berguk isbi. Era sih teh. Nah makanya era. Dingikeun, eh salah kata-katana. Pan ari kanyut mah kanyut kunang. Teu nanaon Malah duit. Lain urusan kanyutna da aing apa kanyut mah. Lain urusan kanyutna. Lemes lemesna kanyut naon? Naon teh lemesna? Diamplas. Atuh peurih goblok. Sia mah goblok-goblok. Geuleuh aing. Pikiranna rokok can dewasa. Lain masalah gitu. Aing teh ku. Diampelas mah cek ini. Skip. Skip. Jangan berbicara masalah itu. Oh, tapi kudu diluruskeun. 7 bulan aing. Lain. Lain kudu diluruskeun, lain Sinjang kanyut. Naon? Sinjang kirut. Sinjang kirut. Jeung teh Gatot Kaca mah teu nyanyi sorangan. Ku sinen. Apaan mah zaman milenial atuh. Gatot Kaca nu nyanyi sorangan. Oh jadi Gatot Kaca nu milu nyanyi. Mun meunang, mun teu meunang aing balik. Oh meunang sok lah, bisa daripada balik. Sinjang kirut sajatining waduh. Wayang. Oh iya wayang. Sinjang kirut sajatining wayang. Wayang. Benjang ladang ima nganaon ngalaga ngalaga sinjang kirut. Eh saya bener Gatot Kaca mah nyanyi. Anjuk urang oge Gatot Kaca tong nyanyi nu nyanyi mah geus sinen. Sinen ya. Sok sinen, sok nen. Sok pilih mana mana sinen nu pangalusna. Ah, geus gua salaki kabeh. Cuma dipilih oge. Dicapekeun. Lain bener. Soresan daek lah. Oh sok. Oh, Gatot Kaca datang. Gatot Kaca. Sinjang kirut. Sapratanipun Raden Gatot Kaca alumampah tina geninganipun macan-macanan. Sinjang kirut sajatining wayang anu urut nuju ngiping. Pantesan aing digugat burut meureun. Nu balik sinen. Kumaha ya sinen tanggung jawab mana anu burut keur ngibing? Ya sinena ke rumah sakit jiwa ya. Kumaha nu burut ngibing moal bisa kieu-kieu acan nahan kanyerian meureun. Paling ge kok kok kok. Aduh. Geus diajar ngawih we mending ge. Ah geus eta alus bieu sih teh. Oh, terus ya. Tapi lain burut mah urang Eh sinena gelo bro bro. Mana geus naon sinen gelo diajak nabeuh. Lain naon sugan teh geus aing di bawah teh. Dari teh keur cicing di trotoar bari nyalisik. Berjong naik tiang listrik. Dibaca tiang listrik, ieu tuh tiang listrik. Sok. Sok. Udah bener. Ini. Bener, Sinen. Saya teh. Ibu mama Hayati, Ibu mama Hayati. Kan dirinya teh Hayati harus menghayati. Tuh. Ayo, mana si yang buru? Bayar heula tuh. Minggu teh moal duit. Ini orang teh dia teh dibayar, kudu bayar, kumaha ieu teh? Yo sinen piduit pisan ampun. Kamu mau wanita keuangan? Kok gitu? Wanita keuangan mah bendahara belum. Iya mah mate. Banyak mata duitan. Heeh. Oke, tenang dibayar ya, dalang ieu. Wanita keuangan. Terus sok ningali dalang di serian. Halus nih. Pengen maju. Ayo, bro. Bro. Guru ieu saya waktuna sakedeung ieu. 11 menit, kemudian ke jam 12 lah. Ya. Sok. Kudu ke Jakarta deh saya. Naon ke Jakarta? Yang pemancikaneun. Mancing-mancing wae. Sinjang kirut sajatining wayang. Si anjing. Nah, isi aing joget si anjing. Lain, mana gerakan gitu demi Allah jika kumang. Da aing ge era demi istri aing mah. Ayeuna mah meh rada harus ulah si anjing atuh. Naon? Anjay. Oh bener. Ya si anjay. Nah, gitu atuh. Lain lah, urang mah. Ger banget digemek-gemek. Itu masalah. Rupa-rupa di jelema pun. Oh. Geus sia teh. Wah, balik sih. Serius ieu teh. Kosong serius eh. Istri teh teh seni itu di teh. Kudu nemongkeun pan baheulana oge tahun 7 hiji tah. Jadi Asti Akademi Seni Tari. Heeh, tuh. Pan kudu nemongkeun urang teh bisa nari atuh. Oh bener. Sok sih awas di teh ayeuna mun we didenda ku aing potong gaji teh ku aing. Oh, kesempatan sama modus. Nah, dalam gitu. Potong, potong. Karunya. Bisa lagi potong ku aing. Karunya keur mah ku salakina teu bere. Sok, Mak. Sinjang kirut sajatining wayang manjat membela Lamun jelema ti kait tulungan aya bisa carikeun. Moal balik kok. Lain urusan anak kieu. Aing umur-umuran hirup kakara aya nu gigal make jeung ti kait. Pan keur kieu tah set kitu. Heuh ti kait kana suku sorangan atuh kaliminakeun gampang. Hese. Atuh mah coba. Aing menerkeunana jauh hese. Atuh mah teh lepaskeun wayangna. Terus aing langsung nya nangtung oh, perjuangan bisa. Oh perjuangan. Mungkin dibayar wayang hungkul. Nyanyi weh diajar nyanyi geus Sok diajar nyanyi ya. Ieu mah yang disawer wae. Ah, jadi beak suara aing sisireun wae. Keun bae beak suara mah penting mah ulah beak rezeki. Nya halus-halus asal ulah beak pemajikan. Nya. Ya. Teu nanaon. Nuhun. Aku bahagia. Aku juga. Bilang satu tubuh seribu. Iya benar. Yang terpenting itu adalah kebahagiaan rakyat Indonesia. Betul. Karena dunia ini tidak selebar daun kolor. Kelor. Hah? Kelor. Oh terus digentos? Lain terus digentos. Upami sedaun kolor kedah aya karetna. Bener. Nyanyi lah. Oh. Kalau sama? Ayo kene. Ayo kene tenang lah. Nah, buka jam sabaraha bebas gimana? Oh gitu. Bebas Pak Rektor. Bebas. Weekend tamu sabaraha ya abdi? Jam 5. Jam 5. Oke. Mana hungkul jam 5 teh? Kurang sorangan uh, barali. Cicing jadi ngajadeng. Pokoknya main ke karunya coba duda. Aduh. Aing ah. Apa kejarannya Pak? Oh, polos kamu. Oke. Ya. Kamana? Mana? Itu kamananya? Ka mana ngaitkeun kincir? Ka ka saheula. Aing heula, Oh. nu nyontohan heula. Sia. Iya. Ontrok.com. Cito nggak ganggu atuh padahal dia nyanyi. Oke. Turutan tapi nya. Oke. Ka mana ngaitkeun kincir? Ka kaler katojo bulan. Ibu Hajah EN anu sayang. Langan? Ka mana ngaitkeun kincir? Ka kaler katojo bulan. Ibu Ono anu bageur. Ibu Hajah EN. Oh. Lain Ibu Ono. Ono mah bapakna. Oh. Sisirikan eta. Ih, teh teu urang kitu apa ongkoh teh nurutan maneh mah. Oke. Mana ya Ibu Hajah bapak? Ibu. Masuk Pak Eko. Iya. Ka mana ngaitkeun kincir? Ka kaler katojo bulan. Ibu Hajah EN anu bageur. Aduh. Wah. Jorok ieu maneh mah ih. Aya magnita. Abang 7 bulan gitu jadi begitu tah. Sabok wae. Ka mana ngaitkeun pikir moal paler ku sabulan. Ka mana ngaitkeun pikir moal paler eta kagok euy paler. Moal paler kade paler lain peler. Oh, benar. Lamun di Jakarta geus digebukan setan. Coba tuliskan, Pak. Ka mana ngaitkeun pikir moal paler ku sabulan. Langan? Ka mana ngaitkeun pikir moal paler ku sabulan? Gandru. Beak sora. Asli beak sora. Geus gong deui. Aing beak sora. Gandru. Lain gitu, lain gitu. Oke. Gandru. Aduh, nah eta baseuh mutiara. Aya mutiara kuning gitu. Lain mutiara waduk mah waduk. Aduh. Terus? Nya, kitu naon deui? Kitu hungkul. Anu lain atuh. Naon atuh lagu naon? Lagu duet we duet. Papatong, papatong ada. Oh. Tapi papatong sok. Oke. Cak di dieu. Lain atuh lain papatong eta mah. Eta mah ulah ceurik. Da maneh mah kadu kitu wajibna. Ongkoh ulah ngingetan ka aing teh, tapi kadu kitu deui kitu deui. Bae, nu penting mah jaga bahagia. Papatong sok. Berang berang berang. Cing geunaheun suara teh cing geunaheun. Cing geunaheun. Eh, tong turutan eta mah. Naonna? Ieu dingikeun. Oke. Berang digayem. Berang. Entis. Dengekeun pun sia entis. Apa tadi tidak digayem? Lain digayem nyapek. Sorana lir digayem. Lamun di Isbima ya Ibu Mas Yuning, sorana teh digayem gitu dah. Oke, siap. Berang. Berang. Sameuhkeun saeutik beueur teh. Tah gitu. Irung bekehkeun. Panon ngecep sabelah. Ah. Karuksak ieu ampun. Lamun kieu lain dadeng sedeng. Oh nya kudu camul sagala. Maju ka lohor. Maju ka lohor. Asasateng. Bener bener. Jadi papatong tuh loh, popotong ulah gitu. Tapi kudu kudu nanti kudu di temen diresapi, diresapi, legato, legato. Asasateng. Kurang iya kurang kurang jelas. Asasateng. Kurang muncrat, kurang muncrat. Balik pot itu isbi. Mana di mana yang nyanyi muncrat? Aya. Eta karunya di anak. Aduh, murang barokah gitu mana. Barokah kumaha bau mah aya. Barokah. Lagi lagi lagi. Nu koneng tentrep naregang. Aku nu koneng nu hejo ge aya pan. Apan laguna ieu mah. Ulah ngaredak nanti ngarobah lagu. Nu koneng tentrep naregang. Asa dileuwihan. Improvisasi. Berang maju ka lohore lah lohore lohore maju ka lohore. Es ya tinggal ini tinggal tangan. Nu koneng entrep naregang. Ngaji we sia. Urang hayang duit ya, hayang duit. Punten Bu Rektor sana sudah. Urang hayang duit jeung si Oha. Oh benar benar. Sok sanajan si Oha. Si Oha mahasiswa ISBI lain? Mahasiswa. Hang mana mahasiswa ISBI lain?